Mana tempokeun heula ka dieu. Lauk naon eta? Bogor. Wih, oh, katana kabelna panjangan saeutik. Kabel. Heh, naon eta? Kenur, kenur. Salah wae amang mah nya. Heuh, antara ngusup soalnya sih. Jangan lupa like dan subscribe. Jadi tuh dilebakeun nih mah. Tah belah dieu yeuh. Lah ditu tuh. Ayo, teu lah. Hah? Kadinya teh kana. Heuh. Tah di dinya tetan deket batu gede, di belah dieu tuh. Tadi ya. Tuh, si kucibek tuh. Kabelah di tuh. Atuh amang hese di dieu. Hah? Kedeung lamang dagon ya. Tamang. Tuh neun di dinya. Tuh ngucibek tuh kana liang. Tuh belah di tuh. Ngalaunan. Hareupeun kan aya. Hah, cik urang oge, urang tara wadul. Lalaunan. Mantep euy. Nah. Tah. Ayo ngusup bogo mah biasana sok diencelom-encelom cenah ge. Heeh. Ai dina batu mah. Dingkeun wae, diteger. Heeh. Karak aya karak. Tah dina liang batu eta bieu. Nah, ari kaliang eta. Aya kadinya gede kurang ta. Aduh eta. Tah, kurang digareuwah kadinya ge. Tah, kadinya kan? Aya kan? Benang teu? Woi. Hah? Mana? Cek awang ge naon Pan bieu mun teu digiringkeun moal ngegel eta digiringkeun. Digegel. Mana tempokeun heula ka dieu. Lauk naon eta? Bogor. Wih. Nice. Oke. Cacingna. Cacing teh memang sampilan. Kunon diaranan ikan cana. Pindah aya deui. Hiji deui mah. Hiji deui. Heeh. Eta heula can dibereskeun. Cana teh lahirna di aranan cana kunaon? Ana cana Bogor. Heeh. Terus gedena Bogor jadi cana. Oh. Nama mun Bogor awewe teh cana na heuh. Heeh. Kana karak lahir anak Bogor. Anak Bogo. Oh, cana. Cana teh berarti inung. Inung Bogo. Gitu. Oh. Gas. Tuis. Tewak wae tewak. Hah? Tewak. Bisa ieu. Tewak. Asli loba. Cek amang oge ti tadi. Wah, eta mah jaruh eta mah. Henteu aya. Kana suku meureun.
Tuh cek urang kena suku. Oke, atur nuhun guys gitu. Atur nuhun ya guys. Jangan lupa like dan subscribe.